Pak teh karupa teh milik ibarat urang diri urang. Ari nu disebat seuneu teh amarah urang. Saupamina urang teteh nyeungeut ieu harupat hartosna aa kedah tiasa ngubeuskeun tiasa ngalapar eta amarah. Mangga teteh tiasa ngahurungkeun dari pangcikaskeun tiasa teh. Ya. Cobi. Tos aya. Acan ya. Tah teteh sareng aa peryogi kauningan. Ari harupat teh saupamina kaseuneut hartosna di salah sahiji aya amarah ku teteh kade dugi dugikeun ka pareum. Kedap. Di dieu teteh sareng aa peryogi kauningan saupamina harupat teh aya seuneuan tangtosna aya amarah anu ngabebelah, tangtosna aya hiji kabendu hiji kaambek. Saupamina teteh atanapi aa dina rumah tangga ngagaduhan amarah ngagaduhan hiji kabendu tangtosna aa sareng teteh kedah mareuman teu sawios pareum oge. Tah saupamina ieu pan aya seuneu salah sawiosna kedah mareuman. Mareuman teh mangga teteh cepet handapna tiasa rada anggangan heula. Ya. Di dieu aya kendi. Kendi eta lebetna aya cai. Hartosna saupamina teteh atanapi aa ngagaduhan amarah sapertos seuneu harupat teteh atanapi aa kedah salah sawiosna kedah mareuman. Nah eta mah bere teteh atanapi aa kedah emut ayeuna mah urang teh parantos rumah tangga, parantos sabumi, parantos sakasur, sadapur, sasumur. Ku kituna mangga aa lebetkeun kana kendi, tonggengkeun heula. Ya, tonggengkeun lebetkeun sing jero ah. Nah, ayeuna centak cabut heula. Tos teu aya, tos tiis cobi cepeng tiis tiis. Tah hartosna saupamina kitu berarti teteh atanapi aa gaduh amarah. Urang teh kedah miceun amarah teh. Tah ayeuna supados ieu amarah bebedu urang teu aya, piteskeun ku aa sareng teteh. Sok mangga tiasa dicepeng, dicepeng sapertos kieu. Dina etangan katilu piteskeun sakuat tanaga. Hiji, dua, tilu. Nah, piteskeun dugikeun ka teu aya, ayeuna tos pites eta amarah teh. Alungkeun. Ka tukang tapi bilih ka ditu aa payun ka palih ditu, ka payun ka ditu sareng teteh sareng aa oge. Ayeuna alungkeun eta harupat ka palih handap. Biasanya ka tukang. Hiji, dua, tilu. Lung. Tah. Naha kedah dialungkeun, kedah dipiceun kumargi supados urang teh teu aya deui amarah dina rumah tangga. Mangga lajeng teteh aya nincak elekan ayeuna tiasa papayun-payun deui. Rada dijarakan sareng teteh. Nah, di dieu aya elekan. Ari anu disebat elekan teh saurna mah ieu teh salah sawios ciri keperkasaan pameget saurna teh. Saupamina ieu elekan tiasa peupeus dina hiji tarikan berarti aa teh kuat. Aa teh sae tanagina boh dina tanagina, dina milikna oge dina rezekina. Ku kituna mangga tiasa dibuka. Sareng kos kakina oge sakatena. Di palih dieu we nya. Terang aa keuneuh mohon tumit. Siapnya. Tim dokumentasi siap. Dina etangan katilu tekan eta elekan dugikeun ka peupeus. Siapnya? Hiji mangga. Siap-siap. Dua, tilu. Iya, emrang heula atuh panganten urang ieu. Hartosna ieu elekan teh tiasa nepikeun ka geprek. Hartosna aa teh berarti jalmi anu ageung milik, anu tiasa engke ngabayuan teteh dugikeun ka akhirna, dugikeun ka sepuh, dugikeun ka aduh, leuweung. Kedah dipepeuskeun. Kumaha cara mepeuskeunana? Saupamina abdi nyebat hiji kedah ka luhur, pami dua di tengah-tengah tapi digeol, tilu ka handap, opat geprek, langsung bes ka handap. Hartos? Urang cobian heula. Hiji ka luhur atuh fokus. Dua digeol-geol asik, digeol-geol. Hiji ka mana, hiji, hiji ka mana? Tilu di mana? Hiji deui, hiji deui, dua deui, geol ya. Hiji, dua, tilu, opat, geprek. Kabencar ka mana-mana geuningannya. Hawa abdi mah kaketina dugikeun ka kieu. Muhun teteh cobi cepengan ke teteh. To'o aa. Aa. Aa tinggal tuh aa kana ieu tinggal. Aduh katawis saha ieu teh? Saha cik bojo. Teteh ari ieu saha? Bulan suami, aduh suami sareng bojo cenah. Pami engke teteh sareng aa bade pas sebat-sebat naon? Aa ka teteh bade nyebat saha? Neng, ari aduh neng sareng aa aja. Saya tah teteh ieu kendi teh nya pami ku urang katinggal si aa berarti teh bakalana teteh sareng aa teh. Ari nu aa saageng ieu teh. Kendina atuh piraku. Oh sagageng kieu nya. Ya, begitu tiasa dicepengan ku teteh sareng aa silih cepengan urang dokumentasikeun heula kapan ditu. Ya silih ranggem atuh pandanganna da tos.